jelema lapar hese Pak, ayeuna mah urang neangan jelema lapar teu kaciri, tapi isukan tiluh poe deui tah urang kana puasa. Isukan ya tiluh poe deui urang kana puasa, kabeh ge beungeut lapar. Sok kabeh oge beungeut poh haramat eta motornya. Kadangnya ku ibu teu kumaha setoranon ayeuna mah urang hese milihan mana lapar mana henteu. Engke mah engke bulan puasa jelema kabeh ge beungeut lapar, komo eta neuleuh beungeut RT pias eueuh getihan boh eta RT unggal penak jeung jelema nyoroh coh be nyiduh. Kumaha cek RT, bu aing mah DKM ieu leuleus poe ieu mah. Barang nama aing kabeurangan teu sahur ieu. Ngomong lulas leuleus horeng sarimi tinggalkeun dina kumis. Setor ta RT. Aing ngomong mah cenah leuleus aing candahar cenah. Aing ngomong bau sarimi. Bo aya jelema ieu. Jelema mere dahar kanu lapar mere takjil kanu puasa eta teh dirindukeun ku surga. Matak bulan puasa mah kabeh ge beuteung lapar, jadikeun momen ku urang sedekah di dinya supaya kadahar kuno ibadah kuno puasa. Nyaho teteh ge pan bulan puasa mah lapar dahaga halabah bekarasa margi puasa hawa panas kacida ningali cucunguk mapah kawas kormati Mekah ningali panggeroh piring kawas kue odadi eta cah haji neneng eta keur puasa leuleuh sunlight kot tiga marjan ih kot hayang nguyup hawana eta bulan puasa atuh keur malapar beuteung aya cocoro nyaho cocoro kok cucunguk karayap jika korma lelempangan hayang nyomot deh awakna betul henteu nya kade. Baiklah hadirin yang berbahagia, tibalah saatnya kita memasuki acara inti, yaitu mendengarkan mauizah hasanah. Yang mari kita buka hati, buka pikiran untuk menerima ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi kita semua. Amin. Kepada Bapak Kiai Haji Ahmad Royani Al-Bandani, waktu kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومواله أما بعد فقال تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa qala aidan ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Al-ayah. Wa qala an-nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ragima anfu rajulin dzukirtu indahu falam yusalli alayya wa ragima anfu rajulin dakhala alaihi ramadhanu summan salakha qabla ayyughfara lahu wa ragima anfu rajulin adraka indahu abawahul kibara fala yudkhilahul jannah. Wa qala aydan al jannatu mushtaqatun ila arba'ati nafarin talil Qur'an wa hafidhil lisan wa mut'imil ji'an wa saimi fi syahri Ramadan. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Kahatur, ini bahasa Indonesia atau Sunda? Hah? Campur? Sunda? Oke. Kahatur, para alim, para ulama, para ustadz, para kiai, Syekhuna Al-Mukarram, sesepuh pondok pesantren, sesepuh madrasah diniyah, sesepuh majlis ta'lim. Mudah-mudahan guru-guru urang kabehan sehat panjang umurna, tambih manfaat ilmuna, barokah umurna, gue barokah turunanana. Ais pangampi, papayung lembur, pangersa Bapak Lurah atau yang mewakilinya, pangersa Bapak Sekdes, BPD, LPM, oke Ketua Karang Taruna, Ketua MUI, Desa naon? Desa eta mudah-mudahan ieu desa sing barokah amin. Tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, Bapak RW dan juga Bapak RT, mudah-mudahan sadayana aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Bil khusus keluarga besar DKM Masjid Jami Nurul Iman, ibu-ibuna, bapak-bapakna nusumping kenging rahmat Allah, mulih ti dieu kenging magfirah Allah amin. Segenap para panitia penyelenggara anu parantos persiapan kangge ngawadahan acara wengi ieu, muga-muga kacapena digentosan ku Allah. Terutama para pemuda, para pemudi dalam ikatan Irma Masjid Jami Nurul Iman, mudah-mudahan ieu para pemuda pemudina janten roda penggerak dina ngamakmurkeun masjid amin. Ini jelas suara saya, jelas? Jelas suaranya? Oke. Kalau mungkin para panitia ini anak-anak supaya bisa dikondusifkan ya, biar kita nyaman. Setuju? Setuju? Bisa dikondusifkan? Kalau bisa disimpan di belakang ya, kalau bisa disimpan di belakang biar ibu-ibunya ya. Kalau saya sih oke-oke saja, tapi nggak tahu jamaah takutnya merasa terganggu gitu, tidak mengganggu. Ulah ngomong ke aing nggak ganggu mah, kapan itu yang ngomong nak itu aing masa bodoh rek ngarti rek henteu rek didengar rek henteu, pokoknya mah aing mah balik ti dieu mah cair we. Ya, silakan bisa dikondisikan.
Ya, mohon kerjasamanya. Oke. Oke. Hadirin rahimakumullah, tak terasa detik berganti menit, menit berganti jam, jam berganti hari, hari berganti minggu, minggu kemudian menjadi bulan. Tak terasa kita hidup sudah menjelang bulan suci Ramadan. Makanya tadi Pak Ketua DKM bilang acara ini konteksnya Rajaban, menyambut atau memperingati Isra Mi'raj. Iya rada bingung Pak DKM disebut Rajaban, pan Rajaban geus kaliwat. Berarti orang judulan eta we jabrah we nya. Nya Rajab nya Rawah gitu. Setuju? Oke. Condongna condong karena tarhib Ramadan, menyambut bulan suci Ramadan. Para sepuh sadayana sateacan langkung tebih abdi panginten tamada ti payun boh bilih bahasa abdi kirang merenah, bahasa abdi kirang cocok, mugia ibu bapak tiasa ngahapunten. Margi nu kauninga abdi linggih panginten di Ciamis. Di Ciamis mah Priangan Timur, ngobrolna lalemes. Tapi abdi kawit mah asli urang Serang Banten. Mentak bisi aya bahasa aslina keluar ulah kaget. Bade de hampura bade. Nuhun. Jadi Bu Haji abdi mah linggih mah di Ciamis, ngan asli mah urang Serang Banten, tepat nama di Basisir Anyer. Adapun ayeuna cicing di Ciamis sebab abdi katalian ku kebon kacang gitu, sebab pamajikan teh urang Ciamis. Tikawit bulan Agustus, terhitung mulai bulan Agustus awal maulud bulan Maulid, abdi linggih teh di Sukadami, di Geria Sukadami. Wasilahna gaduh rerencangan namina Kang Ade, ngan sok disebut Kang Ade Aska. Naon masihan rekomendasi bilih priogi rumah kanggo kontrakan aya di Sukadami. Wasilah beliau abdi tinggal di Sukadami, tepat nama caket bumi Pak RW Heri eta didinya. Tapi alhamdulillah wengi ayeuna teh kiruhai agenda terakhir edisi Rajaban, sebab menjelang Ramadan kami tidak menerima undangan. Insya Allah fokus untuk belajar agar lebih khidmat, lebih khusyuk beribadah di bulan suci Ramadan. Makanya mungkin malam ini adalah malam yang terakhir bagi kami di Cikarang, karena kami akan pulang kampung ke Ciamis. Maklum Pak DKM, ya hampir 2 minggu tadi cas-cas ya. 2 minggu tadi cas. Makanya ngatuh HP lamun tadi cas ngedrop. HP lamun tadi cas ngedrop. Lalaki ge sarua tadi cas mah ngedrop. Matak engke Bu Haji lalaki lamun tadi cas ngedrop. Matak bisi salaki ibu sikina leungit hiji eta ngedrop. Bo sehat semua. Baik, saya ingin menyapa ibu-ibu dulu. Hai ibu-ibu, aya naon gitu. Siap. Hai ibu-ibu. Naon sih. Malam ini kita kumpul bersama keluarga besar DKM Jami Nurul Iman. Semoga ini menjadi penerang buat hati kita semua. Semoga ini menjadi modal untuk kita menyambut bulan suci Ramadan. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa taala melalui lisan nabinya mengabarkan ada 3 golongan yang mereka akan termasuk orang celaka. Sabaraha Bu? Please deh, kalau saya lagi ngomong please menjedok. Bisa? Ada 3 golongan yang akan termasuk golongan celaka. Mana? Rogima anfu rojulin
dzukirtu indahu falam yusolli alayya. Golongan yang pertama yang akan termasuk golongan celaka adalah mereka yang mendengar nama Nabi Muhammad disebut tapi mereka tidak membaca sholawat kepadanya. Maka orang-orang inilah yang tergolong orang yang tidak akan mendapatkan rahmat Allah. Kenapa? Karena mereka termasuk al-bakhil. Mereka orang-orang yang pelit, orang yang ketika mendengar nama Nabi disebut tapi tidak maca sholat, tidak maca sholawat. Padahal disebut nama Nabi kita, nu hiji ngobrol, nu hiji harewosan, nu hiji gagayem, nu hiji ngorek HP. Naon sebabna? Teu ngadenge eta jelema nu kitu al-bakhil, jelema nu pangkoret-koretna, nu ngadenge ngaran Nabi disebut tapi teu maca sholawat. Makanya takutnya kita termasuk orang yang celaka di dunia dan celaka di akhirat karena kita tidak mendapatkan rahmat Allah. Mari kita awali malam ini dengan membaca sholawat. Siap? Siap baca sholawat? Oke, saya minta kekompakannya. Are you ready? Are you ready? Here we go. Let's check it out. 1, 2, 1, 2. Si Wawan nyeri huntu. Siap Bu? Mulai. He he he. Cicing aing sok poho cicing. Ha Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Semua Allahumma Salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Juaga he he kekasih kita Nabi Muhammad, idola kita Nabi Muhammad, teladan kita. Siapa? Nabi Muhammad, pemimpin kita Nabi Muhammad. Sholawat salam tetap padamu, engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Betapa hasrat ingin bertemu kami semua, selalu rindu. Datanglah wahai sang kekasihku,
dalam mimpi indahku. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Pangarsa Pak Haji saha putra Bu Haji Neneng teh? Pak Haji Jamhari. Saha? Jamhuri. Oh ulah bari nyorongot atuh ngabejana. Nu jamhuri bari molotot ka aing. Ih, wawuh henteu jeung aing. Pak Haji Jamhuri. Pak Haji kamari mah di Karawang abi mau sholawat ieu eta pasekdes daekeun nyawer. Teuing di mana-mana ge ngaran sekdes mah balageur, teuing nu ieu mah. Ieu pasekdes bageur tante. Teu nyaho aing macan ngasaan. Tapi cenah bajar cek batur cenah Ibu Haji Neneng ge bageur cenah. Atuh teu nyaho aing mah can ngasaan. Lamun ke sekdes jeung Ibu Hajah Neneng nyawer kakarak bag. Lamun teu nyawer teu bogaeun, teu boga ceuli. Hampura pas sekdesnya. Dulu kalah nginum jelema mah deuleu. Bo. Doain pas sekdes biar panjang umur. Mun nyawer. Allah karim. Mudah-mudahan orang yang gembira membaca sholawat, mendengarkan sholawat, Allah bahagiakan hidupnya. Man sholla alayya sholatan wahidatan sallallahu alaihi asyra sholawatin. Barang siapa yang membaca sholawat kepada Nabi 1 kali, Allah akan balas 10 kali. Kalau Allah yang memberi sholawat, maka isinya adalah rahmat. Kalau malaikat yang membaca sholawat, isinya adalah istighfar. Kalau kita yang baca sholawat, maka isinya adalah doa. Semakin kita banyak membaca sholawat, semakin kita banyak berdoa. Ya Bu ya, makanya kita harus sering baca sholawat. Kenapa? Karena dengan membaca sholawat kita akan mendapatkan rahmat Allah. Lain kali kalau ada orang yang menyebut nama Nabi disebut, buru-burulah sambung dengan membaca sholawat agar kita tidak termasuk orang yang celaka. Satu tah. Nu kadua, duh aing serab euy. Nu kadua, rogima anfu rajulin dakhala alaihi ramadhanu sumang salahu qabla ayyughfara lahu. Rugi orang yang masuk ke dalam bulan suci Ramadan, kemudian Ramadan berlalu meninggalkannya, tetapi dia belum mendapatkan ampunan Allah. Bunga rek datang Ramadan. Lamun urang bunga datang Ramadan, atos persiapan atos. Tos nyiap ke naon? Nah, tos nyiap ke naon? Kadaharan. Oh. Jadi urang mah puasa teh ternyata pindah waktu jam dahar doang. Nya, pindah waktu jam dahar. Biasana barang dahar teh beurang ieu mah peuting. Makana
saur Kanjeng Nabi, kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal atos. Berapa banyak orang yang berpuasa, siang dia berpuasa, malam dia pun berdiri, maka mereka tidak mendapatkan apa-apa kecuali hanya mendapatkan lapar dan dahaga. Nah, itu karena mereka kurang persiapan. Makanya kita jangan sampai termasuk orang yang rugi. Kenapa? Kita hidup di bulan Ramadan tapi kita tidak mendapatkan kesempatan emas ini untuk mendapatkan ampunan Allah. Ramadan adalah tamu agung yang akan datang kepada kita. Urang apal nu bakal datang teh tamu agung, bari anu dibawa nate perkara anu paling dipikabutuh ku urang. Mana? Hiji rahmat, dua barokah, nu katilu magfirah, itkum minan nar, pembebasan tina seuneu neraka. Nu kahiji Ramadan datang dengan penuh rahmat. Bo rek aya tamu ka imah ulah waka-waka Ramadan, rek aya sekdes ka imah, bari eta sekdes teh henteu lengoh angkari bungku babawaan bungah tante atoh tante. Kira-kira lamun aya sekdes ka imah eta rek persiapan moal, pasti rek persiapan lantaran rek nyambut tamu ka ieu mah Ramadan teh alabatan pas sekdes. Sebab ieu Ramadan teh didaguan ku sarerea saha wae nu hoyong rahmat Allah bakal menang, bakal dibikeun asal sesuai jeung usahana, sesuai jeung tingkah lakuna, sesuai jeung amaliyahna. Lamun urang bener-bener hoyong rahmat Allah, siapkan segala sesuatuna. Minimal urang nyiapkeun 4 aspek. Sabaraha? Hiji, siapkeun ruhaniyahna. Naon, Bu? 2, siapkeun jasmaniyahna. Nu katilu, siapkeun maliyahna. 4, siapkeun ulumiyahna. Ruhaniyah urang siapkeun hate, batin urang siapkeun. Sebab kunaon urang hese ngalampahan kataatan itu karena kehalangan ku dosa. Urang ngadenge adan lain teu kadenge eta adan, kadenge tapi urang angger wae cuek ngadenge adan kawas ngadenge kadal. Geura bapak neuleuh kadal sieun henteu, gila henteu. Sok leuheung cak-cak jelema sok aya nu gilaeun. Ai kadal mah koresak, ih koreng kadal. Sieun henteu, geuleuh henteu. Nah, urang ngadenge adan ih jongjon bae, henteu buru-buru ngalawudu, teu buru-buru salat, maka eta teh bisa jadi kehalangan ku dosa urang sehingga hate urang teh henteu kadeuleu jalan ibadah. Aya nu ngengke-ngengke salat aya. Aya nu nunda-nunda salat aya. Bo dari bersumber dari informasi yang bersifat akidah sam'iyat. Ini nanti di yaumil qiyamah ada satu makhluk yang bernama Huraisi. Dia akan mencari 5 golongan. Di antaranya yang dia cari adalah orang-orang yang meninggalkan sholat. Maka urang kabehan lamun hoyong menang rahmat Allah, hoyong menang ampunan Allah, sholat adalah pondasi kerenguatan hati urang supaya urang kabehan bersih dina dosa. Tidaklah seseorang ruku dan sujud kecuali dosanya berguguran. Emot, Bu. Inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah min amalihi sholatuhu. Perkara nu pangheulana dihisab ku Allah engke di poe kiamah salatna. Fa in saluhat, lamun lulus salatna dianggap beres amal nu sejen. Wa in fasadat, maka lamun ruksak salatna dianggap ruksak eta salat anaon amal urang nu sejen. Yo, Bo, nu salat ge nu salat teuing salamet teuing henteu. Pak tuh mata ge aing mah teu hayang nanya lalaki. Heeh.
lalaki maki tunggal ditanya di mana eta responna teh la yamutu wala yahya teu paeh teu hirup disebut jelema jak kiceup-kiceupan disebut patung jang ngarokok ai ditanya hese mata ge aing masang heuh kita nanya ka lalaki bo nu salat ge nu salat teuing salamet teuing henteu komo nu teu pa ih deuleur aja nembalan kos di leuweung heuy cenah pa heuy kumaha kulan gitu nu berjamaah ge teuing kabawa teuing henteu salatna komo nu teu berjamaah naon sababna aya 3 golongan anu salatna moal diangkat sanajan sajengkal dina luhureun hulu salat urang teu dicokot ku malaikat teu diangkat teu dibawa sanajan sajengkal dina luhureun sirah nu mana eta salasatun la tartafi salatuhum fawqa ru'usihim shibrun rajulun amma qauman wa hum lahu karihun wa imra'atun batat wa zawjuha 'alaiha sakhitun wa akhawani mutasorimani 3 golongan salatna moal diangkat sanajan sajengkal saking ku goreng-gorengna eta salat urang hiji lalaki nu jadi imam mimpin salat kaumna tapi makmum benci kepadanya kunaon makmum benci hiji karena imamna bodoh 2 fasik 3 ahli bid'ah matak di luar alasan eta teu meunang benci ka imam matak jelema nu kaasup bodoh fasik tuluy ahli bid'ah makruh jadi imam matak jadi imam teh ulah maksakeun tapi kudu mampu secara ilmu mampu secara akhlak tak ieu ulah maksakeun naon sebabna moal diangkat ku malaikat salatna moal diangkat hiji tabu nu kadua bejakeun ulah moal nyesel moal kasinggung moal ngomongkeun cak sia moal engke geura bubar pengajian balik ka imam masing-masing ngomongkeun aing eta geura sapanjang jalan nu kadua malaikat moal ngangkat salatna jelema anu kaasup golongan nu kadua saha wamro'atun batat wa zaujuha 'alaiha sakhitun seorang istri yang tidur padahal suaminya marah kepadanya tuh laju wae molotot ka aing pan aya di dieu sok molotot ka salaki aya cekek aya di dieu nusok buat baud ka salaki aya bedil aya di dieu ka nusok nyentak ka salaki aya gara-gara ibu ngabantah kana salaki nepi ka salaki teu ridho ka ibu marah dia maka ibu nuker sare padahal boga dosa ka salaki salat ibu moal ditarima ku Allah boro-boro ditarima sajengkal ge dina sirah moal dicokot moal diangkat ku goreng-goreng eta salat awewe nu boga salaki cicing rangda mah cicing heula aya rangda aya rangda KTP aya kolot tapi pulen aya rangda Hitachi aya hideung tapi cihuy aya rangda second aya sesa tapi kenceng Bu hoyong diterima salat sing nurut ka salak sing naon cenah Bu sing nurut sing takdim ka salaki ini bukan penekanan ini bukan tuntutan ini jalan surga ibu sakit deui jalan surga ibu mah taat ka saha urusan salaki rek salat rek henteu rek puasa rek henteu moal ibu nu dihisab salaki tapi lamun ibu teu salat ibu teu nutup aurat ibu teu ngaji salaki nu dihisab
ibu duduk orat untuk orat ngomong dengan Mak Nur, ngomong dengan Mak Nur. Saha nu dihisab salaki. Makana bo kade lamun ibu hoyong diterima salatna patuhlah, taatlah kepada suami. Ini bukan penekanan, ini bukan tuntutan, dan ini bukan menyudutkan wanita. Ini adalah jalan surga bagi wanita. Kade ulah ngarasa ditekan ku agama. Ieu jalan surga. Hoyong ka surga. Hoyong ku Allah dipika heman. Saking hemana Allah ka ibu, saking nyaahna Allah ka ibu, kumacok Allah, he mimin, aya mimin di dia. Entin Esi aya meureun nya. Nur aya si Nur. Elah kumacok Allah, Esi min entur geura asup maneh ka surga pek rek lewat pantok mana wae jik kumaha maneh. Naon sababna? Ngaran ibu ditulis di kedelapan pintu surga. Naon alasanana? Idza sholatil mar'a khamsaha wa shomat syahroha wa hafidot farjaha wa ato'at jaujaha kila laha udkhulil jannata min ayyi abwabil jannati syi'ti. Hei awewe geura asup maneh ka surga, silahkan rek lewat pantok mana wae terserah anjeun. Kunaon sababna? Sebab salaki anjeun geus ridho ka anjeun. Ibu dipika ridho ku salaki sebab ibu boga modal salat 5 waktu ulah kaliwat, puasa Ramadan laksanakeun, tuluy ngajaga kahormatan diri jeung salaki, nu kaopatna taat kanu jadi salaki, eta jadi modal ibu asup ka surga. Hoyong henteu pan urang karasa kabehan hayang salat teh bari sangheuk, bari capek, bari sibuknya, tiba-tiba salat urang teu ditarima, rugi tante, rugi. Keur mah urang salat, urang mah salat sok hayang buru-buru anggeus salat teh. Urang mah salat sok hayang buru-buru anggeus. Naon sababna? Urang mah boro-boro di luar salat, keur salat ge teu sabar. Aya nu kitu. Aya jelema boro-boro di luar salat, keur salat ge teu sabar. Buktina salat hayang buru-buru anggeus, bacaan garancang, gerakan gancang, sok paling banter salat di imah 1 menit. Komo lamun salatna rek indit-inditan, rek angkat-angkatan, geus pasti we dijamin we salat teh geus moal ieu deui. Pasti ngebut salat teh. Betul? Sholli fardul maghribi salasa rakaatin. Allahu akbar. Subhanallah alhamdulillah bismillah abud Allah subla sami Allah subla Allah pir Allah subla Allah bismillah ahad Allah subha teu sabar hayang geura-geuraan, hayang geura-geuraan geus giliran rakaat terakhir nu katilu bingung budak tilu dua poho ieu rakaat kasabaraha. Urang mah boro-boro di luar salat, keur salat ge poho ka Allah. Betul katurug-turug urang salat tapi salat urang teu diangkat ku malaikat. Kunaon? Sebab ibuna ngalawan kanu jadi salaki, ibuna goreng akhlak kanu jadi salaki. Loba awewe bisa nahan lapar, nahan haus bulan puasa, tapi teu bisa ngajaga letah ka salaki. Betul? Laras? Nya. Kadang-kadang bulan puasa teh ceuk lain eueuh pipaseaeun, justru loba. Bayangkeun keur mah beuteung lapar. Nya. Keur mah beuteung lapar, kurang sare tunduh. Da nyaho pasti ibu-ibu pangheulana hudang. Nyiapkeun makan sahur, tiba-tiba eta aya pikeheuleun ka salaki, ada moal bisa katahan. Leres teu?
kabayang pajam hari saha hah pajam huri kabayang bulan puasa keur mah beuteung lapar kurang sare kurang molor salaki pikeheuleun wow kabayang eta pamajikan ngacaprakna lamun kadeuleu biwirna kaos kieu pajam hari ya pamajikan ngacaprak kanu janda salaki heueuh hareupeun salaki mah teu wanian ngan ditukangeun salaki ngomongna jeung anakna kawas kieu biwirna jigan teh ya biwir meuni galing bo paingan cek nabi jelema nu bisa ngajaga lisan bakal dipikarindu ku surga tah ieu loba jelema bisa nahan haus jeung lapar ti isuk nepi ka sore tapi teu bisa nahan biwir tina ngomongkeun jelema betul leres ieu alasan orang kunaon orang kudu ngajaga salat makanya dina momen orang memperingati Isra Mi'raj jaga salat sepanjang hidup karena setelah mati tidak ada salat hidup kita ada di antara adzan dan salat lahir diadzankan dan mati disolatkan kita lahir ditolong orang mati digotong orang teu beunghar teu miskin dengein hari ngaran jalma ieu anu hirup kumalandang di alam dunia arek kolot arek ngora arek beunghar arek miskin aduh alah ieu ngaran maot mah angger mikabutuh kana pitulung batur can aya jalma nu paeh ngaligincing indit sorangan ka kuburan aya eueuh anger we digotong ku saha digotong ku batur matak jelema nu teu akur jeung tatangga teu akur jeung dulur erek sase nu ngagotong ke heeh euy nu teu akur jeung baraya teu akur jeung tatangga rek sangke nu ngagotong erek ibu ka kuburan sorangan kieu teh ka mana teh kumaha cek RT kuburan lah moal bisa teh mana RT na ya oh keur mah RT na lintuh di dieu mah nya naning apal pan bi dipoto jeung aing ngarendeng barang hasilna alhamdulillah Bu Haji jika angka 10 aing dipoto jeung RT atau RT lintuh aing begang untung aing dipoto jeung RT teu nangtung lamun bieu dipoto jeung RT bari nangtung kaciri atuh lain jika angka 10 deui jika paralon jeung tureunna Bo katakan kepada keluarga kita jangan berani tinggalkan salat itu karena salat sumber ketenangan hidup, sumber kebahagiaan hidup dan sumber keberkahan hidup. Betul? Makanya keberkahan Ramadan jadikan momentum untuk mengevaluasi kita agar yang tadinya kita sering meninggalkan salat, maka Ramadan ini jaga jangan sampai kita tinggalkan. Betul? Betul? Jangan sampai ada anak-anak kita yang meninggalkan sholat, apalagi suami ibu. Kalau suami ibu, suami teteh berani meninggalkan sholat, niscaya rumah tangga tidak ada keberkahan dan di rumah tidak ada cahaya keberkahan. Rizki yang dibawa pulang tanpa sholat itu tidak akan pernah memiliki keberkahan. Akhirnya rizki yang dimakan oleh anak istri karena tidak ada keberkahan sulit untuk dibawa taat kepada Allah. Na'udzubillah. Makanya ingatkan kepada keluarga kita jangan tinggalkan sholat. Bu, ibu, jadilah pengingat di rumah. Jadilah ibu itu nasihat yang baik buat anak dan suami.
terutama mengingatkan tentang sholat ya Bu ya. Tapi ingat, nasihati mereka dengan bahasa yang baik, dengan nada yang baik. Naon sebabna? Kolot ngawarah anak bari ngabentak bari sesentak, anak kita tidak akan ingat apa yang kita katakan, mereka akan lebih ingat nada bicara kita. Kalau ibu sering membentak anak, kalau bapak sering membentak anak, mereka tidak akan tahu dan tidak akan ingat apa yang kita bicarakan. Mereka akan lebih mudah mengingat nada bicaramu ketimbang isi bicaramu. Makanya nasihati mereka dengan kelembutan Bu, dengan kasih sayang. Kenapa? Karena ibu ngomong jeung salaki heg bahasana alus, itu salaki bakal sugema, anak oge bakal kahartieun, bakal salaki bakal sono ka ibu, anak oge moal daekeun jauh jeung ibu lantaran setiap ucapan ibu cahaya hati, ucapan ibu menenangkan hati. Makanya lamun aya anak salaki di imah, jadilah magnet yang menarik mereka untuk betah tinggal di rumah. Ajak mereka taat kepada Allah agar rumah kita penuh dengan keberkahan. Insya kama qala Syahrukan wa Amita Bacan. Tumanina di imah karasa betah tumanina, rumah tangga kabeh kabarokahan. Hege sing alus basa mesalaki sugema, ganjarana surga kabeh pasti kabita. Hege sing alus basa mesalaki sugema, ganjarana surga kabeh pasti kabita. Ganti busi ganti ban. Bo, cobain di rumah. Kalau ibu meriung, naon atuh Bu Haji? Hah? Kalau ibu meriung, ajak suami anak menggunuk di tengah imah. Meriung maksudnya gitu. Ngariung. Ajak suami anak ngariung di tengah imah. Naon? Dahar. Lain. Iya marajeun ngariung. Dahar bedahar. Ajak anak salaki ngariung di imah. Naon? Maca Quran. Engke Ramadan buktikeun ku ibu. Bener tanaon bakal ngadatangkeun ketenangan. Buktikeun we. Ulah ka percaya. Buktikeun heula. Ajak anak salaki ngariung di tengah imah. Coba ingat-ingat ku kabehan. Kapan terakhir kali ibu ngariung jeung anak jeung salaki maca Quran? Iraha? Lamun teu salah kamari basa mitoha lalaki paeh pan? Heeh. Basa mitoha lalaki paeh, laju rek ngariungna engke ngadaguan mitoha awewe paeh deui. Kade jangan tunda lama-lama, nanti lama-lama kamu kaburu paeh. Jangan tunda lama-lama, nanti lama-lama nanti kaburu. Sok, ulah ditunda. Naon sababna? Eta Quran nu dibaca di imah Bu. Eta Quran nu dibaca di imah ku ibu ngariung jeung anak bakal jadi ketenangan hirup, ketenangan hati, tenang di alam barzah. Salat nu dilakonan ku urang sumber kebahagiaan hidup, sumber ketenangan hati
dan sumber kebahagiaan nanti di alam barzah. Teruskeun ka guru urang sadayana, pimpinan pondok pesantren Al Furqon. Man aroda ayan jua min adabil qabri fa alaihi ayyulazima arba'ata asya'a wa yajtaniba arba'ata asya'a fa ammal arba'atu allati yulazimuha fa muhafazatu sholawati was shadaqatu wa qiraatul qur'ani wa kasratu tasbihi. 4 perkara yang akan menerangi kita di alam kubur. Barang siapa mengharapkan selamat dari siksa kubur, hendaknya dia mendawamkan 4 perkara. 1. Dawam sholat 5. Yang kedua, dawam sodakoh. Yang ketiga, dawam baca Quran. Yang keempat, dawam baca tasbih. Baca apa, Bu? Itu 4 hal yang akan membela kita di alam kubur, yang akan menyelamatkan kita di alam kubur. Barang siapa ingin selamat dari siksa kubur, maka dawamkan 4 hal yang tadi. 1. Cak aing ya. Nu di tukang. Hiji dawam. Nu kadua sodakoh. Nu katilu baca Quran. Nu kaopat lamun aya nu nyaangan anu nyalamatkeun di jero kubur, aya deui nu bakal jadi siksa kubur. Fa amal arba'atu allati yajtanibuha, anapun 4 perkara anu kudu ku urang dijauhan supaya henteu jadi siksa kubur jeung henteu moekan di jero kubur. Fal kadibu, bohong. Naon, Bu? Nu bakal moekan di jero kubur jadi siksa kubur teh bohong. Mak reka mana rek iih. Dengan sendal meureun. Nu kahiji nu bakal jadi siksa kubur teh naon, Bu? Bohong. Mata kade lalaki loba bohong sarojeng bakal moekan kubur. 1 kali berbohong kita akan butuh 1000 kebohongan untuk menutupi kebohongan yang lain. Nu kadua, wal khianatu. Naon, Bu? Nu kadua nu bakal jadi siksa kubur teh khianat. Dipercaya teu bisa kalah keur khianat. Dibere amanah kalah khianat. Ieu bakal jadi siksa kubur, bakal moekan alam kubur. Nu katilu, wan namimatu. Naon? Ngadu domba. RT diadukeun jeung domba gara-gara omongan ibu eta RT pasea jeung warga. Eni ngomongkeun Wati, Wati ngomongkeun Iis, Iis ngomongkeun Imas, Imas ngomongkeun RT, RT ngomongkeun Neneng, Neneng ngomongkeun Eha, Eha ngomongkeun Uli, Uli ngomongkeun aing. Jadi silih Pak omong om, gara-gara naon? Eta teh nu kitu ngaranna ngadu domba. Gara-gara omongan teteh, ya gara-gara omongan teteh, salaki ibu jauh jeung indungna. Naon sia melotot ka aing? Gara-gara omongan teteh, salaki ibu sieun keneh ka pamajikan daripada kami toha. Ulah cungar cengiro dia haram jadah. Gara-gara omongan teteh eta salaki nurut keneh ka pamajikan daripada ka indungna. Cek pamajikan mah, bapak transfer mangga, bapak duit mangga. Giliran we indungna, jang coba emang nginjam duit 500.000. Kumaha cek indungna? Ma hampura mah si Asep ge nubung sujar kudu bayaran cona. Dolo eta aya nu kitu aya nu kitu bedil. Ulah ngadu domba. Bahkan kadang-kadang gara-gara omongan ibu salaki jauh jeung dulurna. Gara-gara omongan teteh ka salaki teh jadi jauh anggang jeung dulur, tara silih anjangan tara sabarang bere.
lantaran naon unggal salaki mere dulurna teteh buat baut baketat baketut jamedat jamedut babaung we ka dituna teh dah dulur dirinya mana tukang barang penta teh caranya dulur aing deulekeun dulur aing ulah ka dieu barang bawa lain kawas dulur manehna ka dieu rek menta we wungkul aing mah geuleuh da aya dulur dirinya mah tukang nginjem duit barejeng wani nginjem tu wani mayar nu kamar ge teu ka itung ting sabaraha buang ngitungna hese ieu geus datang deui nginjem rudet aing mah sejak aku mengenali dirimu perasaan nginjem duit malulu kadang mayar kadang-kadang teu mayar karena janji sok teu bisa ditepati kadang-kadang sok hayang nalapung aya jelema ari nginjem pikarunyaon yang nginjem mah ari lagu mayar pika sebeleun aya jabangsa aing mah licik ari teu boga duit nginjem ka warung tatangga teh nyelang heula beas 2 kilo minyak saparapat royko masako hijikeun saledri tempena hiji tong poho bihun sabarahaeun 45.000 hijikeun jeung nu kamari eta nu boga warung engkek wehna hidup segan mati tak mau naon sebabna boro-boro bati modal nage kacokot ari teu boga duit nganjuk ka warung tetangga giliran boga duit indit ka Alfa aya nu kitu bedil tuh man nu kitu karena pinter kodek nu kitu teh bo kade ulah sok licik sorangan betul leres balik deui kanu tadi maka ulah ninggalkeun salat bisi urang cilaka di dunia cilaka di jero kubur. Nah terkait kubur aya siksa kubur ieu bersumber tina akidah sam'iyat siksa kubur teh bagian daripada akidah sam'iyat anu kudu diyakini ku urang ayana maka nu bakal jadi siksa kubur tadi naon hiji bohong 2 khianat 3 ngadu domba 4 acan wal baulu kiih sembarangan naon bu kiih katakan sama anak ibu terutama anak laki-laki hei remaja maneh kade ulah kiih sembarangan kata Nabi tanazzahu anil bauli fa inna ammata adzabil qabri minhu bersungguh-sungguhlah dalam bersuci urusan air kencing bersungguh-sungguhlah dalam bersuci dari air kencing. Kenapa? Karena kebanyakan ahli kubur mendapatkan siksa kubur bukan karena tidak sholat tapi karena mereka kencing sembarangan. Sabodo-bodona awewe can aya ngaran awewe kiih bari nangtung aya teu mang moal bisaeun awewe mah hayang mawur kana beungeut sok pernah teu pasektes ningali ibu-ibu kiih standar hiji awewe kiih standar hiji aya eueuh pasti awewe menyumput nagog di mana di WC mata remen dipakai ku awewe WC tetereh bujrad lantaran ibu-ibu mun kiih tiga toronton wes dulu nat WC retak kabeh oge barulah oda eta sebrotan alabatan si misu pan tapi lalaki nu sok ngenteng-ngenteng kana cikiih mana sok lalaki hayang kiih erek ka WC jauh teu kuat kabelet culang cileung heula tengok kanan enggak ada orang tengok kiri sepi di depan ada pohon mangga salam dari Binjai udud gegel seleting buka suku cangagang dikodok serelek burahel beres kiih gigi brig betul leras eta teh dua opsina lalaki mah hiji diaret-aret karena tetangkalan dioles-oles diurut-aret karena tetangkalan nyin angka 8 kita
teu nyaho dina tangkal teh aya hileud. Oi jepret teh keun disindrek hileud bulu. Atuh pan jadi bareuh. Balik ka imah neangan salep neangan wedak mah, ieu tulungan kunaon Pak deuleu ku sia. Kitu kunaon barang ditele ku majikan hitam. Kulitnya hitam tetapi suami saya. Itulah suami saya. Boro ubaran sia teh neangan salep tah naon tah begateu cek salakina. Ih, lain dengan salep kalah. Entah mengapa sebabnya warna hitam aku suka, hingga benda yang ku punya banyak yang hitam warnanya. Sujang kamana bapak sia? Horeng kuhileud. Henteu aya di urat aret mah ngan rada biadab saeutik, ditarik ti handap. Polonyonkeun ka hareup tuluy disintrekan huluna beletrok bayangkeun lalaki unggal kiih disintrek 3 kali sapoe kiih 5 kali 3 kali 5 berarti eta hulu nu eta sapoe sapeuting disintrekan 15 kali paingan geger otak batur. Mata kade bu bejakeun ka anak didik ti ayeuna tah sagede kieu mula anteur budak teh ka WC nah enggak boleh berdiri kumaha atuh salah satu sebab teuas hate teh ya nu jadi sebab salah satu sebab teuas hate teh kiih bari nangtung matak jelema lamun remen kiih bari nangtung teuas hate lamun geus teuas hate hese diomongan hese cager gitu matak ulah sok kiih bari nangtung bari hees we kagok ya punya bu paham masih ingat yang akan menjadi cahaya di alam kubur apa tadi? Sholat 5, kedua sodako, yang ketiga baca Al-Quran, yang 4 baca tasbih. Kemudian yang akan menggelapkan alam kubur bohong, kedua khianat, ketiga namimah, yang keempat kencing sembarangan. Inilah yang harus kita tanamkan kepada anak-anak kita agar anak-anak kita selamat dunia akhirat. Untuk selamat di akhirat harusnya kita mengusahakan agar selamat di alam kubur. Bu, ada beberapa golongan yang masuk ke alam kubur. Ada yang selamat, ada yang tidak. Sayyidina Utsman kalau beliau mendengar tentang kuburan, dia menangis 1 malam. Semalam suntuk dia nangis karena takut akan siksa kubur, takut akan sunyinya alam barzah. Maka kita yang tingkatannya jauh beda kelas dengan beliau, kenapa kita masih percaya diri? Padahal lucunya ini, Bu, lucunya manusia itu dia tahu neraka ada, dia tahu siksa ada, dan dia yakin mati akan datang, tetapi dia tidak menyiapkan apa-apa. Bahkan dia berani meninggalkan sholat. Kita tahu siksa kubur itu ada, kita yakini adanya, tapi masih banyak yang berani meninggalkan sholat. Maka didiklah anak dan keluarga kita jangan sampai meninggalkan sholat, karena orang yang masuk ke dalam kubur tanpa membawa bekal, kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, man dakhalal qabra bila zadin faka'annama raqibal bahra bila safinatin. Barang siapa yang masuk ke alam barzah mati, barang siapa yang meninggal tanpa membawa bekal, maka dia seperti mengarungi lautan tanpa memakai perahu. Makanya sholat yang kita lakukan, puasa yang kita lakukan, bacaan Quran yang kita lakukan, sodakoh yang kita lakukan, itu adalah bentuk ketakwaan sebagai perahu untuk mengarungi lautan barzah.
Agar apa? Agar kita selamat dunia, agar kita selamat dunia akhirat. Mari kita sama-sama renungkan, Bu. Yang sholat saja mati, apalagi yang tidak sholat. Yang soleh, yang sering sodakoh mati, Bu. Komonu koret paeh. Betul, Bu. Parawan ge parawan paeh komo nini laras nu beunghar paeh komo nu miskin jengkeng jengker. Betul, matak sing jadi nasihat, sing jadi catatan. Ketika seseorang mati, dia masuk ke alam kubur, hanya dua kondisi yang akan ditemukan. Pertama selamat, yang kedua celaka. Tidak ada pilihan ketiga. Satu selamat, dua celaka. Matak pilihan orang kabeh oge harapan hoyong salamat, embung cilaka. Matak dawamkeun opat hal nu tadi ulah nepi ka urang kabehan jadi jelema cilaka. Hoyong ibu menang ridha Allah, hoyong ibu dirindukan ku surga. Nih satu dalil lagi untuk semangat kita menyambut bulan Ramadan. Kata Rasul, al jannatu mustaqatun ila arba'ati nafarin, talil Quran wa hafidil lisan wa mut'imil ji'an wa so'imi fi syahri Ramadan. Surga akan merindukan 4 golongan. Satu, orang yang membaca Al-Quran. Zaman sekarang, Pak, zaman sekarang yang terbaik adalah mereka yang mengajarkan Quran. 2, belajar Al-Quran. 3, mendengarkan Al-Quran. 4, mencintai Al-Quran. Jangan mau jadi yang kelima, kun aliman au muta'aliman au mustami'an au muhibban wala takun khomisan. Jadilah orang yang mengajar Quran. Kalau tidak mampu mengajar, jadilah orang yang belajar Al-Quran. Tidak mampu lagi, jadilah orang yang mendengarkan Al-Quran. Teu kaburu keneh, jadilah orang yang mencintai Al-Quran. Bagaimana bentuk kita mencintai Al-Quran? Aya masjid, aya pasantren, belikeun kana Quran, wakafkeun kadinya. Atawa aya masjid, aya pasantren, sodakoh kadinya. Kita berinfak sodakoh untuk orang-orang yang belajar Al-Quran. Kunaon, Pak? Man rozaqahullahu waladan walam ya'lamhul Quran illa kana kullu dzambin ya'maluhul walad ala abihi. Saha jelema anu boga anak tapi teu dididik kana Al-Quran, maka dosa anak bakal ditanggung ku bapakna. Karunya ka bapa henteu? Karunya ka salaki henteu? Bo salaki teh neangan apakah berang penting. Betul. Kadang-kadang salaki keur usaha teh dicarekan batur. Kadang-kadang salaki keur dagang dicaram ulah dagang didinya. Kadang-kadang salaki di jalan mendak bahaya leres gitu. Kadang-kadang salaki keur usaha teh manehna mendak halangan rintangan, mendak kapusing, mendak kabingung leres gitu. Matak urang salaku pamajikan, ibu salaku pamajikan sing boga karunya ka salaki. Naon sebabna? Ingetan salaki ulah nepi ka coplok salat, ulah nepi ka ninggalkeun bacaan Quran. Sebab jelema anu sok maca Quran akan dirindukeun ku surga. Hoyong dirindukeun surga. Nya. Nu kadua anu bakal dipikarindu ku surga adalah wahafidil lisan, anu bisa ngajaga lisan. Ieu bibir urang loba maca Quran, loba ngomongkeun batur. Nang ning nang. Loba maca Quran, loba ngomongkeun batur. Cing, garaduh panangan gaduh. Punya tangan punya, angkat semuanya. Bo, mending diangkat mending setruk. Angkat. Atos angkat. Ambean. Cium. Cing, bau HP, bau Quran. Bau HP, bau Quran. Bau HP. Sebab urang leungeun
sering keneh nyabak HP daripada Al-Qur'an. Padahal matak naon eta HP setelkeun Quran dengekeun dina HP. Matak naon ku urang setelkeun Quran, boh YouTube na, boh MP3 na. Betul? Dangukeun Quran, ja urang belajar teu bisa, jadilah orang yang mendengarkan Al-Qur'an. Ieu mah maca hento ngadenge, ngajarkeun, belajar. Kalah hewa we ka pasantren. Hewa we ka jelema. Ih, aya nu kitu aya. Pang goreng-gorengna eta nu kalima. Pang goreng-gorengna nu kalima mana ngajar henteu, belajar henteu, ngadengekeun henteu, mika cinta. Aya we jelema nu tadarus engke bulan puasa nyebutna gandeng amat, goreng eta nu kitu. Bo, bo, lamun di dieu, lamun di masjid naon ieu teh? Masjid Nurul Iman. Jam 11 aya nu ngaji Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wal fajri wa layalin 'ashr wasyaf'i wal watr wal laili idza yasr hal fi dzalika qasamul lidhi hijr alam taru kaifa fa'ala rabbuka bi'ad إرم ذات الإماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب. Lamun ibu ngarumasakeun diri maca teu kaburu, bo belajar teu kaburu, ngajar teu bisa, dangukeun di imah. Insyaallah ngupingkeun Al-Qur'an mah matak meunang roh. Sebab hebatna Qur'an nu maca jadi ibadah, nu ngupingkeun matak meunang rahmat. Huwa kalamullah unzila ala Muhammad wa qira'atuhu ibadatun wa sami'ahu rahmatun. Al-Qur'an kalam Allah dilungsurkeun ka Nabi Muhammad, nu maca jadi ibadah, nu ngupingkeun anak mantak menang rahmat. Alhamdulillah. Mantak lamun urang keur cicing daripada ngomongkeun batur mending maca Al-Qur'an. Kade jaga puasa ulah nepi ka ruksak gara-gara ngomongkeun. Sebab salat urang, puasa urang dibawa ka langit dunia. Untuk sampai kepada Allah harus melewati pintu langit pertama. Syarat hayang asup kana panto langit pertama kudu bersih tina gibah. Naon bu? Naon bu? Hayang asup ka langit pertama kudu bersih tina gibah. Lamun ibu puasa, ibu sholat tapi masih keneh kaburu ngomongkeun batur, sholat urang ditolak di langit kahiji. Ditanya amal saha ieu? Ieu teh amalna entin. Entin mana? Sukadami. Oh. Kumaha cek malaikat? Jangan engkau bawa ke sini. Kenapa? Inilah sejelek-jeleknya amal. Apa alasannya? Karena sholatnya, umrohnya, infaknya, sodakohnya, puasanya tercampur oleh gibah. Naon bu? Tercampur oleh matak. Hei tukang gibah, hei tukang ngomongkeun tatangga, nu tukang ngomongkeun mitoha, dangukeun kama qala Priti Sinta wa Samir. Ulah gibah.
jadi lamun urang migawe gibah salat urang teh dibalikeun deui ku malaikat dikamanakeun kanu bogana kumaha hiji ditampilingkeun dua digebugeun kana tonggongna lantaran salat urangna kotor aya gibahan hoyong diterima salat jaga lisan makana jelema nu bisa ngajaga lisan ganjaran ge surga eta gampang-gampang enteng eta ngajaga lisan betul nya awas ulah nepi ka naon ulah nepi ka urang katipu berat eta ngajaga lisan naon sebabna surga ganjaran ge dalam ringan mun kipas angin hadiah ge heeh nya makana sing bisa ngajaga lisan kadang-kadang gara-gara lisan urang lancek kawas batur ya kadang-kadang gara-gara lisan urang ari batur jiga dulur ai dulur jiga aya nu kitu gara-gara lisan urang ya gara-gara lisan urang jelema teh teu betaheun cicing di lembur nepi karek pindah manehna di mana di lembur teh gara-gara naon lisan urang hiji ngomporan ka batur dua nyebarkeun fitnah akhirna kaganggu batur teh kulisan urang jadi we maneh teu betaheun cicing di lembur gara-gara naon lisan urang eta nu kitu dosa teu karasa teh naudzubillah jatuh karasa urang ngomongkeun batur mah betul nya budak bagian saya imam amun teu salah cenah Ki Sukri aing mah moal taraweh aing mah kamari ge aing teu saur kamari ge teu saur aing kaberangan atuh Ki Sukri mah angel eta mah aing mah tunduh engke we aing mah isuk cenah taraweh isuk bagian saya imam haji jam hari tah tereh haji jam hari mah cenah gitu Bo awas sing bisa ngajaga lisan nu katilu nu bakal dirindukeun ku surga teh wa mut'imil ji'an naon bo wa mut'imil ji'an jelema anu mere dahar kanu lapar berarti sedekah emut bo ayeuna mah urang neangan jelema lapar hese pak ayeuna mah urang neangan jelema lapar teu kaciri tapi isukan tiluh poe deui tah urang kana puasa isukan ya tiluh poe deui urang kana puasa kabeh ge beungeut lapar sok kabeh oge beungeut poh haramat eta motornya kadangnya ku ibu teu kumaha setoranon ayeuna mah urang hese milihan mana lapar mana henteu engke mah engke bulan puasa jelema kabeh ge beungeut lapar komo eta neuleuh beungeut RT pias eueuh getihan bo eta RT unggal penak jeung jelema nyoroh coh be nyiduh kumaha cek RT bu aing mah DKM ieu leuleus poe ieu mah barang nama aing kabeurangan teu saur ieu ngomong lulas leuleus horeng sarimi tinggalkeun dina kumis setor tak RT aing ngomong mah cenah leuleus aing candahar cenah aing ngomong bauh sarimi bo aya jelema ya jelema mere dahar kanu lapar mere takjil kanu puasa eta teh dirindukeun ku surga matak bulan puasa mah kabeh ge beuteung lapar jadikeun momen ku urang sedekah di dinya supaya kadahar kuno ibadah kuno puasa nyaho teteh ge pan bulan puasa mah lapar dahaga halabah bekarasa margi puasa hawa panas kacida ningali cucunguk mapah kawas kormati Mekah ningali panggeroh piring kawas kue odadi eta cah haji neneng eta keur puasa neuleus sunlight 3 marjan
ih kot hayang nguyup hawana eta bulan puasa atuh keur malapar beteung aya cocoro nyaho cocoro heuh cucunguk karayap jika korma leuleumpangan hayang nyomot deh hawana betul henteu nya kade urang kabehan bulan puasa teh teteh ngolek sing loba ngolek cau tah ngolek nangka tah asa tong ngolek tai bae teteh harinya ngolek cau ngolek nangka nyion naon sop sayur sop buah hampura aing geus mulai lapar ya nya kebeneran cah haji neneng ya jadi mere dahar kanu lapar teh gede ganjaranana kebeneran kuring geus rada lapar ya gitu mata kelamun ibu ya bu gampang kabatur heula salaki datang gawe bo datang ti masjid tong loba omong rawatan piring sok rawatan piring jagrageun pak gerak ka dieu geura dahar urang bareng salaki gede ganjaranna mere dahar kanu lapar teh ya salaki anyar datang gawe sing apal salaki balik wayah naon biasana tos asar jam 2:30 ibu kudu geus mandi eta kabehan bila perlu make cihaneut meh morolok tadaki kabeh ih teu nyahoeun sia mah di bejaan ya salaki rek datang buru ngagelis naon teteh ngagelis rek ka pengajian teu kudu rek nganter budak ka sakola teu kudu ngagelis sanu muji RT muji moal menang ganjaran tapi dipuji ku salaki insyaallah iya kiwari Pak Haji Jamhari loba bikang gegeliseun ngagelis rek keluar imah ai banget Korea ai cokor Afrika budak cenah rek iya hayu cenah hayu budak leweh cenah alasan minah sia balik bae ulah ngajakan salaki ih haram jadah doang sing salamet minah mun sugan mah ulah dipegat jurig bo salaki rek datang biasana tos asar jam 4 3:30 mandi teteh ngagulis di dinya mimiti make naon pelembab beres make pelembab ieu whitening pan ibu-ibu mau cah haji loba pakeunana beres mandi teh sok make sorum pelembab make sorum pelembab di pakaian make treatment foundation make eyeshadow eyeliner terakhir meresan halis aing rek nanya ka ibu-ibu kunaon eta ibu-ibu lamun meresan halis pasti bari calangap naon tinggal gerak ku sekdes ibu-ibu anu halisna kandel teh eta halis konvensional anu ipis halisna eta mah halis BPJS ngagelis ibu hareupeun salaki begitu salaki datang pan kacium tak aroma matak menyenangkan betaheun salaki teh balik teh sono wae ka ibu lantaran memeh salaki datang ibu geus make minyak sungit rek nyambut salaki bisi geus modal terakhir ieu biang kerokna pan iya loba lalaki para seak gara-gara iya lalaki siang malam banting tulang dibanting-bantingkeun melaan iya mata kalau ibu tidak mampu mengurus burung ibu tidak telaten mengurus burung ibu bisa terbang terutama kalau burung ibu tidak mendapatkan nutrisi biji-bijian kacang burung ibu bisa mencari kacang yang lain betul jangan sampai ada bunga yang lain di luar rumah aku takut sayangmu aku takut rindumu apa ada orang lain giliran salaki
teu balik-balik teteh mah lain mikir, lain tobat, lain minta hampura ka salaki, kalah nanya segala macam ka salaki. Semalam tidur di mana, semalam makan di mana, semalam duduk di mana. Oh, stres cak aing ge heeh. Diajak stres mah kompaknya. Langsung aing nitah henteu padahal. Tapi langsung saregep mana. Bo, makanya lain kali suami mau pulang, ibu kudu geus ngajantreng. Nyaho ngajantreng? Hah? Kalau suami udah mau pulang kerja, pulang dari masjid, ibu sudah menjantreng. Nyaho ngajantreng? Geus cicing dina panto imah di dinya di luar. Dagoan salaki balik, salaki macan datang, turun jelema dina motor, mikum paket. Teu lila salaki datang, udah kumaha cek ibu, ayah nembe uwi mohon salaman, ieu darajat, ieu barokah sakit deh, ieu ngomong ieu mata sasalaman jeung salaki sabaraha 5 hiji 2 3 4 5 ajaran isuk kade pasekdes isuk ajaran lamun pemajikan rek eta Bang Aska ajaran engke pasekdes ajaran lamun pemajikan kesalaman bulak balik hakan kusia gitu ajaran Bu Neneng salaman yang salaki ajaran salaki asup ka imah neangan kopi kakarang ejek keluar deui ka imah keluar imah deui naon sebabna horeng eta salaki memeh sasalaman kokobet bujur bo inti nah jelema sodakoh mere dahar kanu lapar teh gede ganjaranana mantak ibu ngolok, ibu masak, ibu nyieun takjil anteuran tatangga minimal 3 imah sabaraha? Minimal 3 imah. Kumaha cek salaki? Mah, coba cenah anteuran Bu Ida. Teu harayang teuing aing anteuran si Ida. Aing daripada nganteran si Ida, mending nganteran si Tini. Si Tini mah kamari ge budakna datang anyar budakna datang aya ngirim oleh-oleh si Ida mah wah lempeng wae ja boro-boro oleh-oleh kamari we ngalabuah sugan mere hiji wah matak daripada mere si Ida aing mending mere si Tini lamun ibu bisa mere tatangga anu sok mere lain bager eta mah ibu nganteran tatangga nusok barang bere ka imah lain bager eta mah balas jasa nu kitu mah naon cenah Bu nya balas jasa teu tapi nu kumaha akhlak itu ketika kita mampu memberi kepada orang yang buruk akhlaknya si eta teh dolim ka urang si eta teh koret ka urang tapi urang bisa keneh mere ka manehna ta eta akhlak mah watu atia man haromaka itu adalah akhlak khairud dunya wal akhirah ala adullukum ala khairi akhlaki ahli dunya wal akhirah antasila man qata'aka watu atia man haromaka wa ta'fuwa aman dolamaka akhlak pangalusna penghuni langit jeung bumi adalah hiji daek nyambungkeun silaturahmi 2 daek mere kanu koret 3 ngahampura kanu dolim kira-kira bisa tuh aya tatangga sok ngomongon urang erek dihampura ku urang arek dianteran kolek bisa henteu boro-boro ibu aing ge sarua boga yang ngadek aing ge heuh sarua hayang ngontrol hawana hese eta urang ngahampura nu dolim hawana boro-boro kehidupan nyata urang mah komo ngaran ibu boro-boro kehidupan nyata neuleuh film si Andin we si Andin dulur si Elsa pan baheula teh pan aya film si Andin nya
Oh, aku merindu, ku yakin kau tahu, tanpa batas waktu, ku terpaku, wah nyeri huntu. Eta si Andin, heeh, melaan ibu sholat isya hareupeun TV pan, heeh, erek ruku ge Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, Allah. Bakatku embung tinggalin episode pan, eta neuleuh si Elsa di udag-udag polisi pan ibu nu gregetna, ku goblok eta polisi, maknya atuh teu bisa leupat-leupat acan, pewak atuh polisi setor doang. Gua cek ibu, lawan atuh Andin sia teh cicing wae mun aing mah cekek ta si Elsa. Urang mah neuleuh film ge greget hayang ngabales urang mah komo kehidupan nyata. Bener cek Rasul. Akhlak pangalusna di antara penghuni bumi jeung akhirat teh adalah daek nyambungkeun silaturahmi, daek mere kanu koret, daek ngahampura kana kadoliman bat eta. Akhlak teh eta ibu. Matak mudah-mudahan urang bisa ngalakonanana. Wa mut'imil jian mere dahar kanu lapar. Minimal ibu 3 mangkok tak anterkeun ka Masjid Nurul Iman. Kadahar ku pemuda, kadahar ku masyarakat anu ahli berjamaah. Ibu mah teu berjamaah da awewe di imah, tapi ibu menang ganjaran berjamaah. Ti mana? Ti jalma-jalma anu berjamaah di masjid. Insya nu terakhir wasaimi fi syahri Ramadan. Orang yang akan dirindukan oleh surga adalah mereka yang melakukan ibadah puasa. Hadirin rahimakumullah. Sedikit saja mungkin tahun ini bagi segelintir orang mungkin sedikit berbeda. Kenapa? Itu karena suasana kita, mungkin kondisi kita berubah. Pertama, ada yang ditinggalkan suaminya, ada yang ditinggalkan ibunya, atau ada yang ditinggalkan oleh ayahnya. Dulu waktu istri masih hidup, yang menyiapkan makan sahur adalah istri. Sekarang istri telah tiada, maka bapak hanya sendiri dan anak-anak. Mungkin terasa berbeda, tapi ketahuilah Ramadan masih sama dengan tahun kemarin, tetap membawa rahmat, berkah dan ampunan Allah. Maka buktikan kepada orang yang telah mendahului kita, hidup kita adalah berkah bagi mereka. Dari apa? Dari kesolehan kita. Jika kau peduli kepada ibumu, engkau peduli kepada ayahmu, setidaknya engkau akan berinfak sedekah di bulan Ramadan. Engkau akan menjaga kualitas puasa di tahun ini. Kenapa? Karena amal soleh kita menjadi berkah untuk orang-orang yang sudah meninggal. Maka saya hanya ingin mengajak para hadirin semuanya, manfaatkan momen tahun ini agar kita mendapatkan keuntungan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadikan Ramadan ini pemantik semangat kita agar lebih iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kama qala Maher Jen, pergi ku mohon usah pergi. Sejenak mari kita istirahatkan hati kita dan tundukkan kepala. Apa yang membuat kita tidak mengingat jasa-jasa orang tua kita? Apa yang menghalangi kita ingat kebaikan orang tua kita? Apa yang membatasi kita bergaul dengan saudara kita? Ramadan kali ini adalah kesempatan kita untuk memperbaiki bingkai persaudaraan, hubungan dengan orang tua. Ridallahi fi ridul walidain wa suhtullah fi suhtil walidain. Ridho Allah tergantung kepada keriduan orang tua, dan murka Allah itu akan datang jika kita tidak diridhoi oleh orang tua. Hadirin rahimakumullah, tidak ada satu orang pun yang hidup di malam ini yang tidak merasakan kasih sayang orang tua. Tidak ada satu orang pun yang hidup di dunia ini tanpa bimbingan, pengorbanan dari orang tua. Orang tua kita
walaupun hanya terbatas dan seadanya. Mereka hidup dengan serba sederhana, tapi mereka berhasil menyekolahkan anaknya. Mereka berhasil mendidik anaknya. Habis harta mereka, habis masa muda mereka, hingga tutup usia mereka korbankan untuk menjamin masa depan kita sebagai anaknya. Pertanyaannya, sudah sejauh mana kita berbakti kepada mereka? Dulu ayah kita dengan bermodal hanya menanggung dagangan atau mendorong dagangan atau menjajahkan dagangan, mereka mampu menghidupi kita sebagai anaknya. Siang dan malam mereka menderita untuk menjamin kebahagiaan kita, menjamin kebutuhan kita. Orang tua, mereka memiliki anak lebih dari satu, semuanya terurus dan semuanya terbiayai. Tapi terkadang anak hanya mengurus orang tua satu saja, kadang tidak terurus. Bahkan orang tua terkadang ingin menginap di rumah anak, mereka segan, mereka malu karena takut dianggap benalu. Padahal kita selaku anaknya, seumur hidup kita telah merepotkan mereka. Tapi ketika mereka ingin tinggal bersama kita, anaknya, mereka merasa malu karena takut dianggap beban. Tak jarang kadang-kadang orang tua yang tinggal bersama anaknya, mereka harus bekerja keras, menyapu, mengepel rumah, padahal kita hidup pemberian orang tua. Celakalah anak yang tidak berbakti kepada orang tua. Adraka ingdahu abawahul kibaro fala yudkhilahul jannah. Orang yang celaka di dunia dan di akhirat adalah mereka yang hidup bersama orang tua atau salah satunya, tetapi mereka tidak berbakti kepada orang tua, tidak menjadi jalan ke surga. Maka sejatinya kita semua memiliki hutang kepada mereka yang takkan mungkin kita dapat membayarnya. Hanyalah amal soleh kita yang akan membuat mereka bahagia dunia akhirat. Percayalah, ketika ibu menjadi istri yang solehah, taat kepada suami, ibumu tidak akan pernah menyesal pernah melahirkanmu. Itu karena ketaatanmu kepada suami menjadi berkah untuk orang tua ibu. Sebaliknya, jika ibu sering membantah ucapan suami, keinginan suami, selama itu benar, maka bantahan ibu terhadap suami akan membuat orang tua kecewa dan sedih. Itu karena mereka gagal mendidik anaknya. Jadilah istri yang solehah agar orang tua tidak pernah menyesal karena telah melahirkan dan membesarkan kita. Dan untuk para laki-laki, jadilah suami yang hebat, menghargai jerih payah istrinya dan berbakti kepada ibunya. Seorang lelaki dia lebih takut terhadap istrinya daripada takut kepada ibunya, itu berarti padam cahaya imannya. Imanmu hilang, imanmu tergadai. Engkau lebih segan kepada istrimu daripada ibumu. Tetapi demikian, seorang istri yang solehah, dia akan menasehati suaminya agar berbakti kepada ibunya. Dan ibu yang solehah, dia akan menasehati anaknya agar jangan berbuat dolim kepada istrinya. Kalau seorang ibu menyayangi anak laki-lakinya, itu karena dia darah daging, itu karena dia adalah lahir dari rahimnya. Tapi seorang istri mencintai suaminya, itu adalah cinta yang murni, karena istrimu bukan saudaramu, tidak ada ikatan darah denganmu, tapi dia rela meninggalkan kasih sayang ayah dan ibunya dan lebih memilih tinggal bersamamu dengan harapan bahagia dunia akhirat. Maka jangan berbuat dolim terhadap istrimu, karena ketika seorang suami berbuat dolim kepada istrinya, ibumu orang yang pertama akan kecewa pernah melahirkanmu sebagai anaknya. Jangan engkau buat kecewa ibumu dengan berbuat dolim terhadap istrimu. Semoga orang tua kita selamat dunia akhirat. Orang tua itu ada 3, Bu. Pertama, orang yang menjadi sebab kita lahir ke dunia, ayah ibu kita. Yang kedua adalah mertua.
orang yang menikahkan anaknya kepada kita. Engkau durhaka terhadap mertuamu, sama saja engkau durhaka terhadap ibumu sendiri. Yang ketiga, orang yang mengeluarkan kita dari kebodohan. Siapa? Guru yang memberikan ilmu kepada kita. Merekalah orang tua yang harus kita cintai, kita balas budinya, kita bakti kepadanya. Orang tua kandung, orang tua mertua, dan guru kita, merekalah yang harus kita jaga agar jangan sampai putus silaturahmi. Barakallahu li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.